Matak. Mantep geo itu. Lain marah aing mah, hareudang naik odong-odong. Rezeki seret, tahu nggak? Ini ada masa tidur. Mana tuan? Wah, ini mah beungnya. Tekor aing mah. Pagi nih. Tuh. Oh, pagi-pagi ngelapin kaca. Tanya saya sarapan dulu, nih ngelapin kaca. Banyak bener nih. Kerjaan banyak bener ini. Burung belum dimandiin lagi, aduh. Oh iya, burung gue masih ada nih ya? Wah, ya. Nah, lapin kaca dulu lah. Aduh, pada molor aja nih si Jafra sama si Jalu. Gimana sih? Orang udah pada bangun ini hari. Waduh, masih pada tidur aja. Waduh, ampun dah. Bagaimana negara kita mau maju nih kalau pada begini? Anak muda gini hari masih pada tidur. Ampun, rezeki seret, tahu nggak? Gini hari masa tidur. Hei, waduh, Jalu, bangun. Aduh, aduh. Hares bae sih lagi gini hari, ampun dah. Mau kemana tuan? Aduh, ngantuk, masih ngantuk berat ini bawaannya. Heh, pada kemana kek? Gini hari pada hees keneh bae, kumaha sih lu? Enak banget tuaan. Kecapean saya. Duh. Udah, pada keluar dulu. Hari SB ongkol lu mah, gimana sih? Gimana lu? Ayo bangun. Orang lagi tidur di bangunan. Ayo, ayo. Udah, ayo, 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 ayo. Aduh, ampun. Kemana sih? Keluar dulu ah. Gimana sih? Orang-orang udah pada maju, lu pada masa tidur aja. Gimana negara kita mau maju kalau begini anak mudanya? Ampun dah kita. Aduh. Woi, aduh, Robek. Bukannya kerja lu. Kenapa duduk di dia? Ganggu orang senang aja. Tuan, Bang Rodek. Kenapa sih duduk baik? Emang brengsek semua sih. Anak gua pada turun semua. Bingung gua malah. Rodek, Rodek. Coba dong kerja. Aduh, kumaha sih lu? Lalu juga beres-beres ini. Gas, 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 gas. Aduh, kok bahkan dia sih sama gua, bingung gua malah. Pengen enak baik. Ampun, gua gimana sih? Nah, Japra. Udah dong. Jaga-jaga ke sono. Tahu dari tamu ke sini apa? Malah duduk di sini, bingung gua malah anak gua pada turun semua, bingung. Tuan, kita kan baru seminggu di sini. Kita pengen jalan-jalan tuan. Aduh, masa kita di rumah aja? Kalau jaga mah gampang. Iya, jaga, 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 jaga apaan di sini? Penjahat kagak ada, apa kagak ada. Mendingan bener tuh kata si Japra. Pengen jalan-jalan saya. Udah sekarang gini ya, lu kalau mau jaga di situ, takut ada tamu apa tuh di gerbang tuh. Kalau lu pengen jalan, sekarang gua beliin motor, ayo. Mau nggak beli motor? Tuan, kalau saya mau dibeliin motor, tapi belum bisa ngedukdeknya, gimana itu? Gampang, ngedukdek mah. Pokoknya kita beli dulu, kita cari dealer. Di situ ada dealer yang bagus, motor banyak yang bagus. Ya, mau nggak? Kita dibeliin motor, Mang Rodek gimana? Tenang, gua beli sepeda dia. Ayo berangkat. Oke lah ya. Nah, dari tadi dong. Ampun, gua sampai pergi kaget lu. Yang digini-gini kan motor. Iya betul. Ayo. Iyalah. Ayo. Saya pengen ini nih. Mang Rodek gimana? Rodek, ayo ikut cok. Boleh tuan. Udah ikut aja ayo. Ya. Ya, ayo. Tuan. Lumayan. Aduh, tak. Nanti geo tuh. Oh, tuh. Kemarin urang boga hutang deui gara-gara didinya. Didinya sih pura-pura pingsan segala. Tadi kumaha yeuh? Mangga bae, ayo. Urang nyebut bae yuk. Heuh, ayo nyebut. Daripada lieur. Heuh, ayo. Ih, dongko tuh udah dulu dongko ih. Iya sih nyender bae. Ah, Itu nya tah deket tuh. Asa wow dia anjing ka jelema cacalana mah. Lancah mau bangun namanya. Woi, dagul, botak. Tuh, saya naon. Panyahoan bae ku mantri geos. Eh, udah udah udah. Sia ieu ngajakan nyumput lah. Bukan bae sih. Ai sia kunaon kapanggih aing nyumput bae. Pan kamari urang boga salah ka didinya, boga janji ye gara-gara si botak ye ngagawean urang. Oh, heuh nya, kamari dinya boga hutang. Kabeneran ye aing ka kota teu boga ongkos. Tah, mah dieu. Aduh, boro-boro duit atuh dagul. Sarua keur hararese kieu ieu. Mantri geol teh can dibayar kamari. Eta mah urusan didinya dagul. Gara-gara nya napas buatan tuh yang dibayar. Sia mah duaan tiba heula ge ka aing karitu bae ieu. Ieu napan ieu nu Giran minta dibayarna. tolong ka aing, giran eta sok ngaledek ka aing. Tuh, Tadi kumaha ieu? angot ye. Aing ka kota ieu teu boga duit. Kumaha ye? Aing boga klinik di kota. Mangkaning nya ka kota. Gara-gara didinya sih. Kira tak aing meureun daripada nyana rewel. Aduh, sugan aja coba. Kasihan amat. Nah, siapa nih mah aduh, duit tahun ieu selap-selip. Geus mantri lah lalu bomong bae lah. Ye, jangan naik delman tah naon tah tah tah. Iya emang ada. Duh, nuhun atuh ye dagul jeung botak. Sing berkah aing ka kota ye. Lumayan menang ongkos jeung ka kota. Periksa heula. Modar dibere sakieu. Jang naik ojek ge aing moal mahi ye. Dasar getah karet, bayar lah. Ini ngomong-ngomong ke mana? Lah, kemana bae urang nuturkeun indung suku bae. Aduh, itu. Gimana tuan? Dealer mah tuan? Tuh, dekat sedikit lagi lah, sebelah sana sedikit. Kemana ini? Motor, motor, motor. Mana tuan? Tuh, deket tuh, tuh udah kelihatan tuh. Kelihatan ya, ta? Tuh, yuk, tuh kelihatan tuh. Kelihatan. Nah, ada yang beli nih. Rezeki mah nggak kemana-mana. Terus siapa? Ya. Ada apa ya? Mau beli motor pak nih, ya, nih buat anak buah nih. Aduh, pada ribut aja, pengen jalan-jalan pakai motor katanya. Yang bagus mana yang paling bagus? Lihat-lihat aja dulu. Oh iya iya iya. Iya. Ini juga bagus nih. Ini juga bagus nih. Nah, gua pakai kacamata hitam kurang kelihatan nih, bagus jeleknya nih. Coba buka dulu kacamatanya. Wah bener. Ini bagus nih. Yang mana tuan? Ini ada untungnya ini. Sabar yang bagus juga ada nih, ya. Ini aja ya. Tuan, ini aja nih. Udah coba aja dulu tuan. Oh iya, dicoba aja dulu. Nah, iya iya, asana bagus ya. Tuh. Wah, ini mah beungnya. Beungnya hese. Tuan. Aduh, gimana ini? Oh, lah nih, Pra, sana Pra. Wah, ya. Yang ini aja nih bagus nih. Ya, sip, ini Ya. bagus ya. Boleh Wah, tuh. ya, bener ya. Ya, bener. Ini orang gimana ini motor Golkar pada lecet semua ini. Kagak ada yang beres nih semua orang nih. Tuan, Ya. berhubung udah sore, coba cepet pilih tuan motor yang mana. Oh, iya, Kita iya. pengen udah pengen jalan-jalan nih. Nah, gua tanya dulu lah sama yang punya dealernya ya. Coba nih. Uangnya pas nggak? Tenang aja, Pak. Ini motor yang bagus-bagus berapa duit? 25 jutaan tuan yang bagus mah. Aduh, 25 jutaan. Wah, kaget gua. Beli motor 25 jutaan satu. Ampun dah, ampun dah. Kalau yang paling murahan di mana, yang mana? Yang paling murah. Paling murah. Ini tuan, paling murah no sama ono no. Oh iya. Berapa jutaan? Juta. Oh, 5 jutaan. Iya. Oke sih. Ya udah Japra, udah nih motor bawa nih ya. Yang mana tuan? Nih yang ini nih. Hah? Ya. Itu, yang itu ya, yuk. Wan, ieu bae Wan ya empuk Wan, empuk. Udah ini aja. Mau rodek? Rodek. Ada tuh udah di sini, ambil rek, satu. Bukan yang ini. Bukan yang mana aja ya. Wan Prara. Wan, iya ya empuk Wan. Itu aja. Ini udah. Udah tuh bawa ya. Baik, Bang. Ya, cek bantu ya. Nih. Kayaknya kenal ini. Jaber ya, Jaber. Kok kenal sih? Itu tuan tanah. Emang tuan tanah ini? Terus ini si Japra? Iya. Kemana bae sih, Ber? Iya, aing usaha. Oh, usahanya. Mantep, Ber. Urang mau balangsa kuari beli motor kita nang tuan. Iya, aing usaha. Makelar motor, kuari mah. Hirup tante motor ya. Ieu mah motor setengah hirup setengah paeh. Ya Allah, ieu motor. Berarti emang geus anu urus nu paeh ieu motor ieu. Sia kumaha sih, Ber? Ya amun dijajal musibah moal ieu. Moal. Ayo tuan. Ayo teh. Ayo guys. Ayo teh, teh, bawa, bawa. Jalan teh, Wan. Itu tinggal ladang kan. Iya, Ber. Aduh, sukses ya, Min ya. Oh, alhamdulillah tuan. Nah, itu mah 5 juta gampangnya. Transfer kurang lah ya. Oke, sip lah. Ditransfer. Oh. Gitu bae gawe. Biasa, orang malah lagu lama. Turunnya, tuan Oke, ya. sip. Yuk. Tuh si tuan gawena kitu bae, ampun aing mah milihan manu baragus nu meuli manu setengah hirup setengah paeh. Kumaha sih ta tuan dihutang deui. Huh. Tekor aing mah kieu bae mah. Mang, sampai ya. Mamang mamang kelira aing kawin jeung adi sia. Aduh, aju marah bae mang. Lain marah aing mah, hareudang naik odong-odong. Yo ongkosna ya lah. Aduh, goceng dong yuk. Aing lagi sakit gitu naik. Nun ya. Jauh-jauh mere goceng doang. Parah. Iya kayaknya ditolong nih. Tuan, urang mah nek ngajak motor ah. Oh, tuh ya satunya, mangalinya. Sok nang meuli. Oh, gerak, jajannya mangalinya jalurnya. Pra, aing ngilu atuh, Pra. Ayo tuh belokeun. Ayo. Balik. Ya, Tuan. Itu sepeda kapan aku pun beli kena? Dibubusin lah, gombol aja, potong lah. Potong naon lah? Sepedana. Oh, potong. Oh. Oh, atulah. Belikin teh kumaha sih? Kita balikin gua kurangnya. Ayolah, sana itu. Ayolah, sebentar. Dorong lu. Oh, tuan goblok gak beli motor. Siksa ieu mah. Aing boro-boro nyaho ih. Oh, kuncina. Kuncina tadi masih. Ah.